Belak keleutik sok ngeliat teh. Naon hartina ajengan? Hartina harga urang cilanggap di hadapan Allah ialah seberapa sanggup bapak-bapak nyamperkan ketika Allah digupai dengan panggilan adzan lalu pat berjamaah sholat awal waktu di masjid, mahal harga bapak di hadapan. Datang waktu adzan ibu ngalakonan sholat di awal waktu, ulah ngahir-ngahir sholat, komo sampai ninggalkan sholat, mahal harga ibu di hadapan Allah. Tapi sabalikna, datang waktu adzan bapak nyantai di sawah, ibu nyalse di kebon, jongjon di pasar, cuek-cuek saja, nanten harapan tipi, maka harga ibu bapak di hadapan Allah murah, bahkan daya hargaan sama sekali. Na'udzubillah. Matak bagaimana hirup kurang bisa barokah pak, sementara kunci barokah kurang ditinggal ke. Punten bu, bu, Arika Pungkur di Cilangkap, desa naon itu? Cilangkap, kampung? Kudang. Arika Pungkur di Kudang, di Cilangkap, di Manon Jaya, Kapungkur, ibu, bapak, nuju anom, Arika Pungkur, masjid Araragem itu. Lalitik bahula sama masjid, disebutnya genawan? Tajuk. Arika Pungkur, pangersa, tajuk di keramik itu, itu? Kunaon? Palukuh, ngarana gitu. Gigirna di tembok itu ente kunaon bilik luhurna cang kunaon jika kiente kunaon baheula damar colen oncor tempel patroma obor kaluar titajung irung mehong dan tajungna segede korek api ariye obor ngebelak tuh mehong banget. Tapi lamun urang cilangkap urang kudang naroskeun kasim kuring ajengan ari baheula jeung ayeuna agreng mana ayeuna meriah mana? Ayeuna. Loba keneh mana? Ayeuna. Tapi seandainya pertanyaannya bukan itu naros kasim kuring ajengan, ari barokah benang kumana ku abdi dijawab. Jujur diakui ataupun tidak, rek sadar ataupun tidak sadar, pak barokah mah benang ku jaman baheula. Subhanallah. Kapungkur mah indah, cik baru dakte setengah opat sore, setengah lima, enggak kalau tiga teh ulin harapan tajung, harapan musola. Kaulinan bahura naon pak, baren, galah, gatrik, dampu, pecle, simse, enang sumput, gobang. Dur adan, hari ini berjamaah baru dak bahula. Jam lima arasuk kata jung kamu sholat ngahurungkan ampli merek toa ku listrik ngahurungkan ampli cana ya listrik bala maku naon ma ku aki nyakangnya nepikin kasih nini saban waktu sholat ku tatang ku teteh neangan si aki ting kamana si horeng si aki teker di setrum di tajung untung teke kejetan indah atuh ceuk teu gaya jiga guru Hadroh Marawis tadi pupujian baheula salawatan baheula mah sa Jawa Barat dengan hiji-hijina baheula mah naon eling eling umat teu eling sarua teu eling punten ibu ari putra ibu setengah opat sore setengah lima sore geus gareung di masjid atawa henteu budak ayeuna mah ngarariung utak-utak goprek naon Allahu Akbar. Dur maghrib paningali abdi keur SD tahun 85-86 genep ningali bapak-bapak teh bada maghrib tara celing-cing cat kaluar tara baheula mah cari cing ditajuk di musola aki-aki dihayungkung anuk beureum bari anukna teh geus lada muter-muter tasbih warna hejo anu geus pakojo wiridan kolot baheula. Aki-aki hiji sila tutup nangeuli Quran. Quran baheula mah barutut, Bu, tapi butut oge di bara. Quran ayeuna diimah ibu herang alus mahal, tapi Quran ayeuna diimah teh jadi alat pangusir kuntilanak unggul. Allahu Akbar. Bu, waler sing jujur ari caroge ibu ayeuna ba'da maghrib resep kene itikaf di masjid atawa henteu? Salagi zaman ayeuna mah akur di Singapura ge ba'da maghrib teh balik ka imahna masing-masing cicing jeung pamajikan hareupeun ti dina sinet nonton sinetron anu geus paguis caritana teh Kang Ba Andin jeung Mas Al. Ieu teh hoja ikatan cinta hungkul. Da meuni katalah
benar Kang eta sinetron Ikatan Cinta abdi boga jamaah ngageroan ajengan cenah ka dieu aya naon teh adi ajengan apal teh cenah si Andin geus nyebut gugatan cerai ka si Al. Tah jadi ajengan si Al teh percayaeun bahwa ngabunuh si Roti lain si Andin tapi si Elsa Allah. Tah cenah si Al teh ajengan ngutus ya si Misel jeung si Angga neangan fakta supaya si Andin lain pembunuh mangih cenah anting si Elsa di gudang. Tah ajengan da saksi kunci mah atuh eta ojek online Pak Suparno ngan hanya kanyung sem menikah tawa. Ari abdi mah apal teh tara nonton TV ngan sok maturan pun bojo. Abdi boga tetangga pasantren Kang. Mimiti aya sinetron Ikatan Cinta teu ka masjid tara ka masjid isa teh ayeuna. Ditanya penasaran hiji waktu hayang naik geus apal abdi teh. Ah hayang mah ngaheureun ceuk. Ari leuceuk kunaon ayeuna lamun isa tara berjamaah ka masjid? Kang. Jawabna teh bijaksana. Ajengan cenah eceh mah lain teu hayang cenah di masjid bari jamaah isa di imaman ku ajengan ngan eceh mah isa mah hayang di imah we hayang ngabagiakeun salaki nu balik ti masjid bisi hayang kopi hideung atau cinteh panas pret ceuk tembung teh nu bubuh mah mesin netron teu kaliwat sa iklan-iklan eta teh salat isya teh di imah bisa dur teh awal waktu adu sudah teh husu sing horeng meh sinetron jongjon amparkan saja dah. Soli fardul isyar barakatim masyadul kiblat. Allahu akbar. Allahu akbar kabir walhamdulillah kasir wa subhanallah tawas. Khusus tak sementara ngan hanya kal RCTI dihurungkan atuh setengah delapan tengok na RCTI itu. Aku masih ada di sini masih dengan perasaanku yang dahulu tak berubah dan tak pernah berbeda. Aku masih yakin nanti milikmu. Allahu Akbar. Fatihah teh eueuh Kang. Allah. Aku masih di tempat ini masih dengan setia menunggu kabarmu, masih ingin mendengar suaramu. Cinta membuatku kuat begini. Allah. Mimiti hatena goyang kan lagu geus satengahna ya. Aku merindu, ku yakin kau tahu tanpa Allahu Akbar at-tahiyyatul mu'ah. Hate geus goncang lagu teh hangeus ah. Engkau jauh di mata tapi dekat di doa. Aku merindu sarua. Sebab orang Singaparna wong. Beres salat lagu hangeusan, Pak. Kapungkur mah teu kitu cenah. Kapungkur henteu teu kitu. Oh sumpah. Baheula mah indah atuh sepuh. Lamun bapa-bapa balik ti Tanjung ti musala, di imah teh disambakeun ku budak kaleutik teh anu raeng ngapalkeun hasil sakola agama. Baheula mah kitu. Adina nanya ka lanceukna ceuk adina kul, man rabbus samawati wal ard, sam nyiptakeun langit jeung bumi. Emang ku lanceukna. Menciptakan langit dan bumi nyaeta Allah Allahul ladzi khalaqas samawati wal ard. Cuma pang badanna Allah wujud kita ta mukhallatatul lil inung-inung baheula Pak gegerengan maca selawat inungna teh Allahumma shalli salatan kamilatan tawassalam salaman tamman. Bapakna wiridan Ece punten di bumi ibu ayeuna aya keneh sakeluarga nu kitu teu aya. Allahu Akbar. Matak betul kalamun pertarosan tadi ajengan ari barokah beunang ku baheula. Buktoskeun ce. Ari kapungkur aya usia sepuh 100 tahun aya. 80 tahun seueur. 80 tahun seueur. Bari jarang-jarang Pak kolot baheula. Padahal baheula makanan tidak serba enak. Tuang naon ma abah kapungkur. Kulub sampe ganyol godang talus hui jagong oyek
Gatot gaplek. Getuk. Jarang jam Pak baheula. Abi rumaos jami teu gaduh pun bapa punya baheula. Baheula eta abi hayang panginjing daging hayam da meni hese Pak. Baheula mah hayang panginjing daging hayam teh kudu dua rupa, hiji abi anu gering atawa hayam anu gering. Karek panggih baheula. Mohonnya baheula mah bangsa-bangsa beuih rupa. Lamun abdi gering ku kolotnya sok dipang menciptin hayam ker gering rek ngenah kumah atawa hayam nu muyung nu gering besi tak berupa dipencit rek aya gijian kumah apa bahkan subhanallah cik abdi mah pun bapak teh di kabeh lain di kabeh di kabeh budak nanti 10 pak di saimah gencek pun biang harita minta ayak nok opat siki sok asakan cek kumane jeng lancek jeng si teteh tah si mahi ker 12 jeng mak jeng apa mak kumaha ya opat siki ker 12 cek notong riwa kocok narantang ngebadak ah nurut weke kainu mah dikocok narantang ngebadak ketrek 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 gus muruk kudugung cicing urang asupan tariku setengah kilo kocok deh ya teteh tah di asupan kelapa menang maru bisa sih digoreng terinang katel anu badak diputer-puter cuman teh emak keron cicing sampai badak sina demokrat gus asak dihuapkan lengit nokna tinggal tarigu jeng kalapa sok berarti pengalaman barang sakit itu mau ah berat kurang apa itu tapi barokah bahulam apa kumaha ciri barokah nah penyakit tidak serba aneh bahulam laras tidak bu bahulah penyakit sirah ukur jangar ayo nama migrain vertigo bahulah penyakit irung pilek ayo nama sinus polip flu burung corona yo cek WHO pak WHO teh organisasi kesehatan dunia dedengkot tokoh ahli kesehatan adalah WHO cek WHO dibanding corona jahat keneh flu burung gini cina corona meni hebat meni juga dahsyat sabab digedekin ku media digembor-gembor ku media jahat keneh flu burung atak bisi ayah urang cilangkap urang kudang anu kakenaan ku flu burung gampang nyagerkin flu burung mah tekuduk ka dokter tekuduk tangah saeutik pengek irung sabelah nyingsring lamun kaluar manuk cager depan flu burung kalau warga bu namun flu gajah yang gajah Allah datang di penyakit ngepikat tadi pak polisi gembar-gembor protokol kesehatan yang divaksin penyakit naon teh air corona abdi mah pak rewas pangersa kamari raja kamari setahun lewi etamah abdi saat tengah pasantren santri abdi 200 lewi hilang penciuman abdi mah lewi parah cik tenggorokan perih nyeri atel irung rada basuh cenah cik mbah Google dasakti si mbah Herem abdi teh gejala corona abdi terewas mah aja abdi teh ka dokter cabe teh dok abdi tenggorokan perih nyeri atel irung rada basuh moal kitu abdi teh ku corona dipariksa dokter rewas samar dalila mariksa teh cek dokter teh hampura cenah ustad dadalami teh sawios kumaha dok sanes sini ustad iya ma ustad teh kecapean alhamdulillah kumaha tuh dok abdi teh ayah jadwal pengajian rajab kumaha bulan puasa santri kudu tamat beberapa kitab cek dokter kumaha gampil ustad asal ustad jaga pola hidup sehat insyaallah ustad bakal cager kumaha carana dok cek dokter lamun ustad hoyong sehat hiji lamun ustad nyarios ulah lamitei cek dokter kita kampura ka pemuda panitia bila habis telami cek dokter ulah kami teh nu kadua cek dokter kade ustad ulah telat tua kampura abi canda toh barokah ka pungkur naon sababna tingali pak pemandangan yang hari ini hilang ka pungkur malamun datang waktu rin bapak-bapak tengah cincin budak naka masjid leres deh lamun ayam budak ke sholat subuh inung teh keluar pak nyokot nyere opat siki dicepret bitis teh leres kapunggur gitu tuh ngaji maghrib digoeng celi nepi ke buruk teh sakola agama teh diberi duit bekal lima perak bahe
Jadi bahula maka masjid lain tugas ajengan, lain bagian kiai, lain tugas para ustad. Inung bapak bahula sama-sama punya tanggung jawab. Boga kasihan budak aing besit teu salat, budak aing besit teu bisa ngaji, besit teu bisa jampe wudu. Kasihan eta teh perhatian luar biasa kana agama jeung ibadah. Tungtungna bahula ku Allah dibere kabarokahan. Sanajan ceuk paribasana teu loba harta banda, tapi urang teu kurang nanaon leres. Teu boga harta banda pakaya sawah jeung kebon, tapi da dahar mah teu burung bisa. Kena ku paribasa baheula koreh-koreh. Am gitu. Kan lain hayam aja mah. Make koreh-koreh cok. Koreh-koreh. Tak gitu. Barokah teh jadi atuh mah barokah teh lain harta banda kudu loba, lain luhur pangkat jeung jabatan, tapi sumber daya manusia hirup sing aralus ibadah. Insya Allah. Ya Rabbi bil Mustafa. Paling mana masjid? Caket? Iya. Ibu gaduh caroge? Alah ulah curhat atuh aja. Iya teh ranah kabeh atau ya? Ibu gaduh caroge? Nu gaduh nuntuk kehelanya. Nuntuk lamun ngesakan kira-kira kena pantas? Yes. Lamun ngeskolot? No. Buntan nu gaduh caroge upami subuh caroge sok dibuka gentara. Kersaeun teu ka masjid? Alhamdulillah. Abi naros ka panitia ka pangersa, caroge pangersa. Kumaha masalah di Cilangkap di kudang berjamaah alhamdulillah cenah ujang. Ujang ulah nanyakeun masalah berjamaah urang Cilangkap. Ujang lamun urang Cilangkap ujang apa urang Cilangkap kana berjamaah subhanallah jam komo urang kudang. Anu ujang aya ngaji lamun ngadenge suara adan eta masjid teh atuh jang nepikeun ka komo cenah jang lamun subuh wah subuh mah geus we mudal-mudal keluar di jero mah kosong. Punten ibu lamun ibu nyebutkeun hirup hayang barokah, dagang hayang barokah, tani ngebon hayang barokah, budak hayang soleh-soleha. Tapi salah kieu teh beurat ngalengkahkeun sampean berjamaah ka masjid. Ibu ge beurat ngalakonan salat di awal waktu. Punten Pak nyebutkeun hayang barokah teh wadul, nyebutkeun hayang barokah teh bohong. Naon sababna bohong Ustaz? Teu akur jeung konsep Quran. Konsep Quran mah lain kitu. Bongkar Al-Baqarah 103. Amanu wattaqau heula, iman jeung takwa heula, ibadah heula, salat awal waktu heula, berjamaah heula Pak. Dijamin ku Allah lama subatum min indillahi khair katarek hirupna baro eta heula mata ibu teh gugahkeun caroge teh subuh teh nguping adan teh misalkeun adan di dieu Allah. Ada naon eta? RCTI moga jauh-jauh teuy. RCTI. Allahu Akbar Allahu Akbar. Indonesia. Allah TP pinah teh ka kudang Cilangkap adana aya Akbar aki jeurik di urang nu sorana teh geus eundeuh kana sorana teh kadang aya kana
Abi ingat di lamun Singaparna ayah hiji masjid lamun setengah opatnya pemain intina teh aki-aki. Alhamdulillah. Lah eta teh eueuh. Pucunghul geus sehat aya deui. Ahyana. Lah eta mah lila ting ka mana, Pak? Duka mani heula duka hees deui. Ari teu lah teh pucunghul nuzul.